Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkanus solati. Ari pirang-pirang rukun solat. Sab'ata asyara. Eta ayat 17. Al-awalu. Ari anu kahijina. An-niyatu. Eta niat. Asani. Ari anu kaduana. Takbiratul ihrami. Eta takbiratul ihram. Asalisu. Ari anu katiluna. Alkiamu. Eta nangtung. Alal kodiri. Pikeun jalma anu kaduga. Filpardi. Dina solat fardu. Arrobi'u. Ari anu kaopatna. Qiraatul Fatihati. Eta maca Fatihah. Al-Khomisu. Ari anu kalimana. Ar-Ruku'u. Eta ruku. As-Sadisu. Ari anu kagenepna. At-Tumaninatu. Eta Tumanina. Pihi. Dina itu ruku. As-Sabi'u. Ari anu katujuhna. Al-Iqtidalu. Eta Iqtidal. As-Saminu. Ari anu kadalapana. At-Tumaninatu. Eta Tumanina. Fihi. Dina itu Iqtidal. At-Tasi'u. Ari anu kasalapana. As-sujudu. Eta sujud. Marrotaini. Kalawan dua balikan. Al-asiru. Ari anu kasapuluhna. At-tumaninatu. Eta Tumanina. Pihi. Dina itu sujud. Al-Hadi Asyara. Ari anu kasabelasna. Al-Julusu. Eta diu. Baenas sajadataini. Di antara sujud dua. As-Sani Asyara. Ari anu kadua belasna. At-Tumaninatu. Eta Tumanina. Pihi. Dina itu julus. As-Salisa Asyara. Ari anu katilu belasna. At-Tasyahudul Akhiri. Eta Tasyahud Akhir. Ar-Robi'a Asyara. Ari anu ka opat belasna. Al-Ku'udu. Eta diuk. Pihi. Dina itu tasahud akhir. Dina
Al-Khomisa Asyaro. Al-Khomisa Asyaro. Ari anu kalima belasna. Ari anu kalima belasna. As-Solatu. As-Solatu. Eta maca sholawat. Eta maca sholawat. Alan Nabiyyi. Alan Nabiyyi. Kakangjeng Nabi Muhammad. Kakangjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Pihi. Dina itu sholat. Maksadna maca sholawat. Maksadna maca sholawat. Asadisa asaro. Ari anu kagenep belasna. Assalamu. Eta maca salam. Asabi'a asaro. Ari anu katujuh belasna. At-tartibu. Eta tartib. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadratis syekh Al-Kamil Salim bin Sumer Al-Hudrami wa Sayyidi Syekh Imam Nawawi Al-Jawi Qadassallahu sirrahum Al-Fatiha. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbil alamin.